lagi kan pamitan dulu ke kamu. Kat aing mah teu kuat nempo bujana ya aslina aing mah. Aing mah nempo bujal eta si aing, aing pernah nempo bujal si eta goblok naon cing bah. Cing sireumeun aing sawak-awak koplok. Kerudung kamu mana? Ada. Kerudung. Kerudung kamu mana cenah? Iya. Siap perintah. Yakin aing mah jeceng sih anu pasti mah. Jeceng si eta mah bak aing si eta kumaha ngalampunan anjing mah teh usuk-usukan heuh. Pabelit jeung sarung. Hah? Anjing. Jeung, oh, jeung ku si eta mah nurut sia daekan bagenya dicari tiung ge ku urang tadi cai teh bujal kawatan teu ngagugu. Aku lihat kamu nggak di sini. Enggak, ini aku lagi pantomim. Aing da apa si eta bari ngaloco make cuka sia. Heeh. Mau ini, aku besok mau jadi ini. Apa? Lamun iya aya posisi di maneh yek. Yakin aing mah ku maneh moal langsung di Uber kali itu disusul. Anjing ku aing mah aing mun posisi si eta geus mere harapan ka aing, aing ngabah lalaki mah panjang lengkah. Can beunang mah ku aing terus jadi kumaha carana. Ngan untung teh kasih kencep nu rada soleh. Ah ting soleh ting diteang ku sia mah. Ki mata ki pi, mata pi saeutik pi. Eueuh.